Alamat ieu ka mana ieu? Geus nangkang pis palit. Geus nangku palit. Geus nangku. Ieu jeung deui ka mana? Di jero atuh jeung deui mah. Mangga. Di dana. Moal katulungan dari ka jero. Ka bawa palit ka jero. Di dinya teh tekelebekan pis. Ada kejadian 3 korban di daerah Rawayan, Sukabumi. Kang Wawa materang kasna ya. Cina Cimandiri, Kang Wawa ya di Rawayan tak. 3 orang hanya sudah dapat korban, sudah ditemukan. Jangan lupa ya, follow, like, subscribe, dan share akun sosial media Pikiran Rakyat Media Network.